Siap, personal. Lain deh kan, wah. So aing mah gobloknya. Kan aing ke Indomaret. Sok udah bisa cenah pakai sendal mah gitu, aing kan biasa di sepatu aing ka toko mah heuh. Aing teh caritana asup ke Indomaret. Heuh, tempo naon mayar teh pergi mayar teh wah naon eta teh. Kasir. Tah di kasir. Ya kok aing teh lahan sendal teh, da meunang make sendal cenah kitu na teh. Nah, anjing na. Di baledogkeun siga nu gelo diamankeun aing. Si Uwa teh make sendal cenah bisa pakai sendal cenah kitu sugan aing bisa pakai duit gitu kan mayar. Bisa pakai sendal asup we maneh kadinya nyari aing mah pan heuh. Lain aing nu salah, Uwa nu cilepeung, maksud aing mah pake sendal. Pake sendal ka jero tong saban ningali anu balersi teh sok yang dibuka wae da. Katingali wah aing mah ti gunung teh. Heuh, dah. Pake sendal. Maksudna mah bisa make duit, bisa make ATM atau bisa make naon. Urang teh ka Indomaret bisa make sendal maneh kitu. Mayarna ku sendal atuh jadi baledog. Heuh, aing da. Ku sendal. Teu nya.